Halo. Parantos kasangakeun dina nu nembe nya diibingan ku Jang Dede. Ajeng ayeuna nu bade ngibing. Jang Ian. Sok Jang Ian atuh ka dulu-dulu nu sami ngumpul. Anu murubul ti belah kidul, baraya-baraya anu daratang ti belah wetan, oge sekeseler anu sik serelek ti belah kaler. Di pribados nyangakeun paranonoman anu sing torojol ti belah kulon. Wilujeng sonten wilujeng ngadangukeun mugi katampi kalian kabingahan oge sing janten panglibur kalbu pangbeberapa dina sonten ieu. Teu kakantun ieu teh ka Pak Ahmad, hatur nuhun kana sakumaha perhatosanana oge ka Ibu Mega. Sebagai tamu kehormatan ti pribados nyangakeun salam hormat wilujeng sonten wilujeng ngadangukeun mugi katampi kalian kabingahan oge sing mangfaat aya kelanjutan dina kagiatan ieu. Sumangga para wargi sadayana atuh urang teraskeun kana lagu nu saterasna. Laguna teh Istri Sajati. Istri Sajati ieu Pak Ahmad nya memang nana oge wilayah geopark teh ieu teh lamun cara ceuk dalang teh mah ibaheula ge wilayah anu panjang punjung ukir pasir. Panjang dawa kocapane punjung dhuwur kewibawane. Ukir iku samudra pasir gunung. Dasar keporo saiki nyata ngungkuraken pagunungan agung ngenengaken pasabilane mangku bandarangaken. Loh tuwuh sarwa kang cinandur jinawi murahe sarwa kang cinupu. Gemahe siang pantalalatri sumulur datane pedot ana sangsayaning marga. Ingon-ingon kebo sapilan iwen data ana cinancangan yen rayine aglaring pangonan sami mulih maring kandange dewe-dewe. Para bupati mantri sapanekare podo wijaksana liman tanpa wuruh abudidaya merajaning peraja. Najan rakismo sami mungkul pangulahing tetanen. Dasar atuh wilayah geopark, wilayah Gede Obore Padang Jagatelan dumuwur kukuse. Nanggung tanah Jawi kemawen para raja sami mungkul sumujud. Mugi kata sabrah para natah sami sumujud sumawilatan kanan kembang bangi ngayuda. Nuhung namung kapiluyu dening boyoning kautamaan sami ngaturaken putri minangka panungkuling saban kalamangsa sipuluh bekti. Gelondong pangarem-ngarem beni raja beni guru bakal guru jati. Eta mah ceuk dalang gitu Pak Ahmad. Mudah-mudahan wilayah geopark sing jadi wilayah anu subur makmur gemar ripaloh jinawi rawai bebengen loba capekeun. Teu kakurangan sangdag jeung pangan, aman kerta turaharja rehe copet langkah begal teu aya maling. Sing sapapaosna wilayah anu ngadukung kana kesuksesan pembangunan nasional jadi aset negara bener-bener. Sumangga para wargi.